Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, arba'un min sa'adatil mar'i wa an takuna zawjatuhu sholihatan wa antakuna auladuhu mabruron wa antakuna rizquhu bi baladihi wa antakuna khulatuhu sholihin. Bapak Haji, Ibu Haji anu kusim kuring dipehormat, sohibul makosid, panganten anu parantos di istrenat, sababaraha pengker, sababaraha sasih kapengker pangintennya parantos nikah. Enjing walimahna panginten bunya nikahna atos. Semua nikahna mah atos, enjing mah hajat. Tah ayeuna mah hajat kahiji. Luar biasa bunya. Janten ibu bapak upami bade ngadoakeun barokallahu laka parantos tiasa maragi parantosah. Murang kalihna parantos di istrenan. Alhamdulillah hirobbil alamin. Ibu-ibu bapak-bapak oge ikhwatul iman sadayana, upami ninggal perkembangan ngantosan informasi ngeunaan corona kamari dua dinten kamari positif 3.300 nu positif, tapi nu hamil bu sanes anu corona anu hamil tong ngadenge we corona jadi lieur kana otak, padahal orang yang hamil itu lebih banyak dibandingkan dengan yang corona. Kenapa? Karena satu hari orang yang dia itu melahirkan 125.000 orang Pak, satu hari 125.000 kali pengelahiran, sedangkan orang yang meninggal dunia 90.000. Jadi sebetulnya orang yang lahir dengan orang yang mati lebih banyak orang yang lahir, cuman karena beritanya adalah terus kematian jadi ngaganggu karena pikiran. Nepikeun ka urang teh ieu teh buloba kasieun ieu teh hirup teh. Naon sababna? Karena kita selalu disuguhi dengan berita-berita yang cukup menakutkan. Saya dapat informasi dalam salah satu jurnal, dalam salah satu berita, ternyata Bangladesh, Singapura sudah tidak boleh ataupun menyampaikan berita-berita ke rakyatnya, yaitu berita tentang apa katanya, tentang corona, tidak boleh. Malahan orang yang celaka pun tidak boleh diberitakan, karena rakyatnya harus mendengarkan berita-berita yang positif. Nah, Indonesia belum sampai dapat seperti itu. Mungkin karena apa? Emang karena luas sekali orang Indonesia. Yang kedua, mereka tidak boleh menerima input kotaknya yang dia negatif. Jadi bu sadinten teh teu aya anu diberitakeun nu ngantunkeun, anu mau Pak nu kecelakaan, itu tidak ada. Nah, makanya kusim kuring didugikeun. Jadi kamari teh anu 3.300 nu hamil. Ya, sanes nu corona. Kenapa? Karena sebetulnya banyak yang hamil dibandingkan dengan yang positif. Malahan kemarin kalau kita mengikuti alur cerita, Kabupaten Bandung, Bandung Barat, kemudian Cimahi, kemudian Kota Bandung, itu ternyata satu hari 200 ibu-ibu gugat cerai pada suaminya. Jadi peningkatan luar biasa. Diperkirakan satu bulan itu 1.500 orang cerai itu. Itu di Bandung itu teh. Jadi urang teh teh bu ngadinten gitu. Ternyata apa? Ternyata berita-berita yang seperti ini cukup mengganggu pikiran kita. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, untuk mengawali dari proses tadi, mudah-mudahan kita juga tidak paham Pak apa cerita yang dibalik tentang kejadian ini. Tetapi saya yakin corona ini ada, tetapi tidak seperti yang kita bayangkan. Buktina di Cihideung ieu nya. Cin kuring teh 3 minggu teh lajo TV ieu teh. Asa poho we corona teh. Ninggal anu di masker jadi inget deui. Ya. Dan naon margina seperti doma bu, arin virus banyak. Dia seperti kambing. Kambing itu kita sebut dia kambing, tapi kambingnya tidak tahu bahwa dia kambing. Itu saja. Makanya kata Rasulullah, kalau anda menyebut penyakit, sedangkan penyakitnya juga tidak tahu bahwa dia itu adalah seperti itu. Kenapa? Karena kita belajar bagaimana memahami kehidupan yang luar biasa. Saya sampaikan pada waktu minggu yang lalu bahwa ternyata apa? Proses hidup manusia itu pada prinsipnya adalah tergantung dari kita. Ibu sadinten bapak unggal dinten 150.000 informasi batu ke otak itu. Sadinten 150.000 masuk informasi ke otak kita, dan itu dipikirkan oleh kita. Tetapi 80% negatif.
Ieu teh 80% teh nu negatif ieu teh. 20% anu positif. Urang teh da sadayana lamun nguping berita naon wae teh jo negatif heula. Makanya kita harus tahu bagaimana inilah salah satu siklus Allah mengatur manusia. Model aya nu hajat hareupeun imah diomongkeun. Cenah hareupeun imah dihajat teh cenah. Heuh ka gedung loba duit mah. Pek teh bunya da didenge ka gedung pinah di gedung teh ni olo-olo cenah hajat segede kitu hayang di gedung. Pan tadi ge geus hareupeun imah. Nya tungtung nama bu di harapan imah salah di gedung salah tungtung moal hajat teu hajat teh diomongkeun keneh atuh hajat saeutik banyak. Nah kalau kita terus ngikutin orang ngomong ke kita jadi capek makanya kita berjalan aja selama itu adalah untuk kebaikan. Saya berdoa kepada Allah mudah-mudahan ini sesuai dengan hadis Nabi ma anzalallahu illa anzalahu syifa. Kalau Allah sudah menurunkan penyakit, Allah tidak mungkin mencabut penyakit, tetapi Allah menyiapkan obatnya. Begitu aja. Dan alhamdulillah, sekarang informasinya 2 negara sudah mengajukan vaksin ke Indonesia. Yang pertama adalah Cina, yang kedua adalah Rusia. Jadi kayak disuntikan, Pak. Ya. Dan Oktober itu katanya akan dibuka kembali umroh, tetapi nanti harus dikarantina dulu 14 hari. Jadi badai angkat 14 dinten di karantina, di karantina. Jadi teu umroh atuh tungtung namanya. Anger we meureun atuh 14 di dia 14 di itu ira harek umroh nanya. Tapi itu katanya dibuka kembali nanti pada bulan Oktober. Saya berdoa kepada Allah dicabut tidak mungkin oleh Allah, tetapi mudah-mudahan akan cepat obatnya. Dan ibu upami ninggal kararieu mah jadi mun ninggal perjalanan simkuring di Bandung namanya sigana corona teh da balik deui atuh. Naon da jalanna ge kikil. Cek corona teh balik deui asa nemu tepi ka Cihideung mah nya. Eta teh rai eta teh bu sarogena teh Covid namina, bojona corona. Jadi eta teh salaki pamajikan. Nya, sarogena Covid, bojona corona, eta teh sebetulna mah. Dan kita berharap Allah cepat menurunkan obat. Ya, sekarang kita akan memberikan ya saya bahasanya bukan nasihat lah. Urang ngobrol we ieu mah ngarah ngaji. Sabab lamun dibawa ngaji sok ngobrol. Sakitu we da kitu jamaah mah. Ari ustad ngaji sok ngalobrol kira. Ari ustad ngobrol ngaraji tah kitu. Mata ayeuna mah urang ngobrol we ngarah ngaji nya. Nah, panganten baru. Ya, baru teh barungah. Lamun bari baringung. Ibu, bapak begini. Ini hebat ya. Ada 3 ayat Quran sebagai pondasi rumah tangga. Kalau 3 ayat ini dihancurkan oleh kita, kalau 3 ayat ini kita tidak pegang, saya yakin tidak akan lama, Pak. Saya tanya, Bu, caroge bosen teu? Ka caroge bosen teu? Pak, kabojo bosen teu? Ngaharulang. Nah, ngaharulang ditanya, tinggal pada samit partaosanana. Ibu kabojo eta ka caroge bosen teu? Henteu. Pak, kabojo bosen teu? Ngahulang beda jawabanana. Lain teu nanaon tong ngambek. Da lalaki mah kitu, hese curhat. Lamun awewe gampil curhatna aya nanaon bebeja, adi salaki mah hese. Naon sababna? Karena suami sulit untuk mengungkapkan sesuatu isi hatinya. Maka kuncinya adalah kapan. Kalau ibu ingin tahu isi hati suami, dengarkan ketika dia tidur. Kenapa? Kalau dia mengigau apa? Itulah isi hatinya. Sabab lalaki mah bakal keluar isi hatena keur sare. Lamun keur bobot terus ngigo dia nyari tanaon tak eta eusina teh matak dan antosan ku ibu lamun caroge nuju bobo si bapak teh naon ieu eusi hatena sok tagogan nangku sabab bapana apa jadi we pageula sarewe tungtungna teh salakina ngandangkoan ibuna ibojona ngantosan tungtungna teh arobo duka subuh. Dan ini para ahli tafsir mengatakan 3 ayat ini sebagai pondasi dalam hidup berumah tangga. Saya tidak akan lama di sini ceramahku. Insyaallah ngaji wayah kieu mah pabelit. Nya pabelit jeung heuai. Mata ngadoan sok sakirana tunuh bismika we lah. Ngaras kasim kuringna tenang. Naon sababna? Hese nganasehatan teh. Pan ari keur sare mah rasup kana otak. Nya, model ibu mematahan urang kali keur bobo geura sok moal ngalawan. Nya, mun budak di papatahan keur melotot bakal ngalawan, pan keur sare mah cicing. Nya. Kenapa? Ada 3. Pertama adalah apa? Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Nah, yang pertama adalah Quran surat Ar-Rum. Kemudian yang kedua adalah Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Yang ketiga adalah Rabbi anzilni munzalan mubarakan fi. Itulah 3 pondasi dari ayat Al-Qur'an yang menerangkan tentang pondasi dalam rumah tangga. Nah, begitu. Jadi artinya gini, Bu.
kalau 3 ini dijadikan sebuah standar kita berumah tangga, maka ini akan kuat, itu akan kuat. Tetapi kalau yang 3 ini kita abaikan, maka ibu bapak akan mengalami yang tadinya baiti janati menjadi baiti nar. Saya baca kata Imam Al-Marogi, orang dikawinkan itu untuk qawiyul jasad, menyehatkan. Cobi lamun aya jami ririwit pak, kawinkeun sok sehat eta teh. Jadi lamun tos nikah tinggal bu, murang kali tinggal. Keberhasilan seorang rumah tangga dilihat dari apa? Ketika dia sebelum menikah dia sehat, begitu dikawinkan ririwit berarti tibalik. Budak teh resep kersan kawin mahnya cering cincat kali itu ka dieu meni sehat teh. Neng ningali neng si meni mamah ni resep cenah diajar ka ditu ka dieu bu, budak teh sehat. Kawinkeun we jeung murungkut budak teh. Neng kunaon cenah ieu meni ririwit. Duka cenah saenggeus nikah jeung si AA jadi kieu. Nah ada dikawinkeun mah kudu sehat. Nu tadina rieut ge bu, nu tadina ririwit jadi cangker pak dikawinkeun mah. Tapi kalau ternyata tidak ada perubahan, berarti ada yang salah. Coba Bapak lihat, betul Pak. Kenapa? Kita betul. Kecuali kita kalau sudah mulai menua, kalau sudah menua itu beda lagi. Tapi begitu ditikahkan terus jadi gering, berarti ada proses. Yang itu tidak dipahami, kenapa orang itu menikah. Nah, ini yang terjadi Bu pada saat ini. Mudah-mudahan Neng Sinta, Maya, oh Neng Maya salam cep. Cep sah? Ahmad mohonnya usah doa kecing sehat ribet doanya katingal cerah gitu punya pan ari panganten baru mah glowing upami anu atos lami mah ngagulawing ya kan selalunya glowing atuh panganten baru mah seger alhamdulillah. Kenapa? Karena itu proses awalnya begitu, dia qawiyul jasad, jasadnya akan bagus. Kenapa? Kan itu diterangkan di dalam keterangan-keterangan seperti itu. Makanya satu ayat dalam Al-Quran, wa min ayatihi an khalaqalakum rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama, dan yang ketiga adalah rabbi anzilni munzalan mubarakan fi. Inilah 3 dasar berumah tangga. Kalau 3 ayat ini dipegang oleh kita, saya menjamin Pak, bukan dari kita tapi dari Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Nabi mengemas dalam 4 poin. Dari 3 ayat ini dikemas oleh Rasulullah. Kenapa? Baik ayat yang pertama, ayat yang kedua ataupun ayat yang ketiga. Kalau yang keempat poin ini tidak ada, maka itu akan tetap bermasalah. Punten bunya ibu bapak model teu damang sumping ka dukun jeung sumping ka dokter bakal beda ngubaranana. Gerasoknya ibu kunaon sumping ka dokter, iya dok abdi teh cenah nyeri mastaka, tinggal ku dokter teh bu ditinggal ieu na socana, itu namanya iridiologi, jadi dilihat matanya, oh nya cenah ibu teh ieu aya masalah ku dok abdi cenah saur dokter cobi ngelel sakedik nya ngelel pak, dilelkeun oh nya tinggal katinggal cenah lamaina ge ibu aya masalah ras patuanganana di kieu-kieu cicing we da naon sababna da dokter jawab kitu deh kayeusna resepna peser ka apotek tuang bu jeregjeg damang hiji deui sarua nyeri sirah sumping ka dukun duh cek ieu teh cek dukun teh kunaon bu cenah nya duk nyeri sirah pan tadi mah dok ayeuna mah dukan dukun ieu teh ya abdi teh duk cenah nyeri mastaka cenah tos sabaraha lami cenah manawi teh cenah anu asa teu damang wae nuang ieu teh cenah abdi teh nyeri wae ceuk dukun teh jog ieu boat teuing ibu ngiihan tangkal itu geranya naon hubunganna nyeri mastaka jeung ngiihan tangkal geura bu. Tapi karena begitu cara mendiagnosanya, karena dia dok ini duk kan gitu kan beda saeutik perage pak. Tapi cek dukun tuh oh cenah ibu teh ngingingan kahampangannya hanapun tangkal eta jadi ieu teh ngamak sia teh anu naon anu ngageugeuhna teh. Jadi we eta teh nyambung ka mana kana mastaka. Oh kitu muhun. Wayahna ibunya cenah kedah dibura. Pan dibura, Pak. Aya Bu dukun ninggal soca. Teu aya da aya elmuna atuh Pak ninggal soca jalmi teh. Aya dukun miwarang mengelelkeun teu aya. Naon margina ada beda elmuna. Akhirnya jo dibura jebret we bunya. Dibura ke enjingna teh jeregjeg damang. Tadi muka dokter nuang landong enjingna jeregjeg damang. Pertanyaan saya, kalau sama-sama kesembuh, kenapa ternyata mereka datangnya berbeda-beda? Mun kitu mah atuh sesuai kanu hijinya. Kadia mamayarna beda, kadia mamayarna beda. Kenapa Bu?
pertanyaan itu bisa dijawab, karena kalau orang sudah yakin dengan apapun, rek sumping ka dokter, rek sumping ka dukun, ku Allah didamangkeun sakitu we, daduanana yakin. Begitu ditaruh teh anu ka dukun, ibu eta geuningannya geuning enggak jual damang nyeri masaka, alhamdulillah cenah naon abdi da dibura cenah. Nah, abdi teh geuwat teh didamangkeun, da teu dibura teh abdi cenah di dieusna aya kangkung, aya genjer na nyarangsang abdi batak, abdi alim di kadinya. Oh, berarti eta kayakinanana. Tapi kalau yang ini nggak bisa. Kenapa? Karena proses awal yang berbeda, Bu. Tapi keyakinan itu harus dua, itu akan apa? Oleh Allah akan diberikan yang terbaik. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, apapun dalam kehidupan kita, poin yang pertama harus yakin. Lamun jalmi yakin ku Allah bakal ditedunan sakitu we. Lamun aya nu teu acan ditedunan wae berarti teu yakin. Nah, sakitu. Kartos, Bu. Insyaallah rumah tangga, Neng, usah didoakan cing yakin ke Allah, hidup duaan bakal kacadak nepikeun ka engke ka surga. Pak, cing yakin tapi lamun teu yakin bakal loba masalah. Apa yang dikemas oleh Rasulullah, Pak? Ada 4. Pertama adalah apa? Wa antakuna zaujatuhu sholihatan. Indonesia itu memiliki, ataupun anak Indonesia ini negara paling santai sedunia dibandingkan dengan negara yang lain. Indonesia emang paling santai, Bu. Lamun hoyong nuningan negara nu paling santai di urang. Batur mah tinggal, wah jami teh sadin teh kitu tah. 24 jam sami tapi jami teh pamapahna we gara rancang. Tinggal mun nonton di TV-nya banyak punya dinamika, wah gitu jami teh. Kenapa? Karena tidak ada orang yang paling santai kecuali di Indonesia. Dan negara Indonesia adalah negara ke-75 negara paling bahagia sedunia. Paling santai ngan bahagianya nomor 75. Mohon duka kumaha ngitung na teh nu ngitungna PBB. Kata PBB berdasarkan data statistik orang Indonesia itu ranking ke-75 orang bahagianya, dan yang pertama adalah Swedia. Saya juga tidak tahu apa penghitungannya, tapi Indonesia adalah negara paling santai. Di antara paling santai kumaha tinggal ibunya rek ngaji wae sararan teh moal aya sok di urang mah ngaji ge bersatu teh berhiji bersatu eta teh bersatu teh gitu Pak, hiji-hiji datangna nyararan teh begitu sumping teh ka pangaosan jo celek atuh diraos teh bakat tingkusan teh jo langsung we wah pabeulit ieu teh ustad teh jo poek leungit we moal aya Bu pangaosan di mana gitu nya. Kalau jadi di Indonesia saya pernah ngisi di satu negara, orang kalau lagi ceramah itu tidak boleh Pak, orang begini saya tidak boleh. Kenapa? Karena setiap apa yang disampaikan itu harus dicatat dan dilaporkan kepada negara. Itu sampai begitu. Kurang mah alhamdulillah di dia alhamdulillah sok ibu tinggal lamun hoyong kuninga jumaahan lolobana mah sararan teh jumaahan teh lolobana mah sarare, tapi khotib ngamak teh Pak. Ente, naon sababna? Hese rek kana sehatan teh. Pan caricing mengeunah kana otak. Nah, Ibu, tapi ternyata kata Rasulullah, perhitungan itu bukan dihitung dari itu, tapi dihitung dari mana? Ada 4. Pertama adalah apa? Wa antakuna zaujatuhu sholihatan. Apabila dia memiliki pasangan yang soleh. Cobi, banyak Bu, pamihoyong iuninga kan istri teh aya 2, aya solehah, aya solehah. Nya, kan aya 2, aya solehah, aya solehah. Nah itu disami. Nah, nu ieu mah asli solehna, nu ieu mah solehna teh dihah gitu. Kakara solehna teh lamun geus dihah gitu kan ya. Tuh, tinggal Bu, lagu Aisyah uningan. Lagu Aisyah geuningan nya, ayeuna nuju pira lagu Aisyah. Diresep tinggalnya isi soleh sareng caloge soleh nepikeun karesep tinggal lagu nage lilik nage tinggal dina lilik nage. Aisyah dikejar oleh Rasul katanya ya, sampai Aisyah berlari-lari dan dia sembunyi ketika dia itu atau kabun ketika dia itu didapatkan oleh Rasul, lalu Rasul mencubit hidungnya. Aduh, ini romantis tinggal Pak dina lagu. Kanyataan nama lagu eta teh nu ayeuna mah Rasul nu kitu teh kurang mah da beda. Salaki nu dibeberik teh nya eta ge bari mawa nyere saer we apal sok cenah bapak rek ka mana cenah juga gitu kan dina lagu lagi Aisyah aku kejar katanya dan engkau bersembunyi lalu engkau aku tangkap dan aku akan mencubit hidungmu. Aduh nibekeun ka romantis teh tinggalnya caroge jeung bojo ari nu saroleh urang mah tadi teh wah eta saer we dibeberik sok urang mun balik ka imah awas lain Aisyah atuh nu kitu mah begitu beunang dipencet Bu dikitukeun
lain mencet irung atuh eta mah Pak, lain mencubit nu kitu mah ngaluarkeun lehong atuh nu kitu mah. Tah seneng beunang geus cicing cenah gitu. Mana apa yang ada digambarkan oleh Rasulullah? Rasul menggambarkan kepada kita, ya Rasulullah, bagaimana ciri istri yang soleh? Idza nadarat hasaratka, apabila engkau menatap dirinya, maka ngeunah kana otak jeung ngeunah kana hate. Tah eta istri nu soleh. Kade tenang Bu, kade tiis, wah Bu. Kade da sim kuring nuju diajar, mun ninggal bojo sim kuring ge da sok, aduh, lamun keur tiis oh berarti keur soleh. Tapi sakapeung bunya nya urang ningali bojo Pak. Bapak ninggal bojo joteng, jo langsung nyeri silah belah dia. Migrain namina. Eta lamun nyeri silah belah dia migrain namina. Begitu ninggal di bojo Bu, jo langsung nyeri silah nu pengker. Oh eta hipertensi. Begitu ninggal di bojo Pak, wah mutar Bu nyerina teh. Oh berarti eta teh disebutna vertigo. Tapi lamun begitu ninggal bojo nyeri di tengah-tengah berarti stres. Jadi manyawat mastaka teh opat, dipengker hiper, gigir migrain, nguriling vertigo, tengah-tengah stres. Bapak tinggal Bu, lamun caroge nuju bobo cabak mun-munanana ku ibu. Lamun mun-munana disadak ieu bari kikiran jeung rada haneut berarti sadinten eta bapak capek pikiranana. Kartos sok engke wengi bapak cabak ku ibu. Alas yai mun-munana kikiran jeung rada panas, oh berarti dinten ieu teh bapak teh capek mayunan urang teh. Berarti apa tugas ibu? Ida nadorot hasarrotka, berikan ketenangan ke dalam pikirannya. Ulah nepikeun ka ninggal bojo teh jo naik kolesterol, naik asam urat. Wah Bu nararaek. Ustad ulah ka bojo wae sinari kacau ge kumaha? Apabila Anda melihat suami menenangkan dirimu dan memberikan kebahagiaan kepada dirimu, kata Nabi, berarti suamimu minimal sudah meningkat ke dalam tahap lebih baik. Dan kalaupun dia ahli ibadah, dia meningkat kepada tahap yang paling soleh. Itu Bu ya. Eta we kuncinanya. Cing nenangkeun ka bojo kacaroge sangkan tiis mastakana jeung hatena. Eta teh karaos kana usaha gampil nya. Kana bisnis eta teh lancar, tapi kurudet malah Pak. Capek kana sagala Bu, jujur ya. Model ayeuna, model bade ceramah geura, can ge ceramah bojo teh geus pesen Pak kade uwihna nyanak martabak. Leuh eta teh ngaganggu eta teh ceramahna ge encan atuh dapat nyawe dina ceramah teh martabak teh kalaluar eta teh. Tah eta Bu, hebat ucapan istri mah satu saja itu bisa mempengaruhi otak manusia, otak laki-laki. Dan ternyata terjadi ada Ibnu Daqiqil Id. Dia apa? Dia itu Ibnu Daqiqil Id. Pada saat dia itu Idul Fitri, dia dipesankan oleh istrinya, "Pak," katanya, "hari ini belum ada apa? Belum ada kue untuk kita makan," katanya Idul Fitri. Akhirnya terbawa ceramah dan akhirnya terus para sahabat ataupun para jamaah mengatakan, "Ada apa?" katanya dengan dia Ibnu Musayyab. Kenapa? Setiap ceramah dia menyebutkan Daqiqil Id, Daqiqil ente gandum yang diolah jadi kue. Akhirnya terhadap itu tergajian itu ditanyakan, "Ya Syekh, kenapa Anda terus dalam khutbahnya menyebutkan itu?" Oh ternyata katanya karena dia dipesankan oleh istrinya. Hebat Bu istri mah. Mantap Ibu puntennya. Bu, Ibu nyarios naon ka caroge direkam dina otakna. Eta teh hese hilap sakitu. Atak mencaroge bade angkat doakeun anu saat anu hebat ngarah kete direkam dina otakna. Sakitu eta. Kartos banyak punya. Enaknya pada angkat teh bapak cing sehatnya cing lancar usahana beres sakit kumaha engke we mana mawa naon mah teu kudu dipikiran atuh lengohnya alhamdulillah atuh mawa reboennya alhamdulillah. Kenapa? Karena apapun yang ibu sampaikan kepada suami itu akan menentukan kerja dia dalam satu hari itu. Itulah istri yang soleh, alhamdulillah ya. Kedua, wa antakuna auladuhu mabruran, apabila dia memiliki anak-anak yang mabrur. Nah ini yang kedua, bahagia hidup apabila anaknya kita mabrur. Kenapa? Kalaupun kita Bu damurang kalimah hiji abu seueur masalah Pak, seueur anger loba anger sakedik anger dah kitu keneh lah saur sim kuring nya sim kuring ngurus 12 Pak di rorompok santai we naon sabana dibawa lieur budak
Ustaz seni lieur cenah murang kali cenah sabariji 5 kerek 5 lieur. Ustaz seni lieur abdi 4 sabariji 4 lieur. Ustaz abdi cenah 2 lieur di cenah. Ustaz abdi budak na hiji lieur cenah abdi tuh hiji ge lieur. Aya nu konsultasi ka sim kuring. Ustaz abdi teu begawe budak asal lieur, teu boga we budak ge lieur sarua. Daripada puyeng mah lain kumurang kali, tapi kumaha urang nyempatkeun si anak menjadi mabrur, itu yang paling pokok. Makanya jangan aneh kalau sekarang ini proses awalnya luar biasa. Ini sedang terjadi Bu, Allah menguji kita luar biasa. Makanya sekarang banyak seminar-seminar tentang apa pendidikan anak di masa pandemi. Karena ibu bapak sekarang dituntut untuk bisa menggobrak-abrik pikiran anak sampai nanti anak itu akan menjadi mabrur. Kata Rasulullah SAW, beliau menyampaikan, Innallaha yarfa'u min ibadihi al-jannata. Nanti di surga akan ada orang yang diangkat oleh Allah. Lalu dia mengatakan, Rabbi ayu syai'in hada, kenapa saya masuk surga? Nah sana abdi masuk surga sana, padahal abdi teu gaduh amal anu sae teu gaduh. Kemudian kata Allah, li istighbari waladikalaka, tuh anakmu mendoakan setiap hari, Allahumma gfirli wali walidaya warhamhuma kama robayani shogiro. Ibu, bapak, anak ataupun orang tua yang sukses bukan yang menyekolahkan anaknya sampai tinggi, tetapi orang tua atau anak yang sukses adalah anak yang dia setiap hari berdoa, Rabbana gfirli wali walidaya warhamhuma kama robayani shogiro. Maaf, catat oleh semuanya, keluarga yang sering dia itu konflik dan anak selalu mendengar konflik kita, maka biasanya anak akan lahir dalam keadaan terganggu kejiwaannya. Tepak saur Nabi, lamun pasea tong kadengi ku budak. Omat, lamun pasea tong kadengi ku budak. Kenapa? Pendidikan atau mendidik anak dalam keadaan keluarga yang berkonflik itu akan melahirkan anak yang konflik jiwa, Pak. Alhasil kuring tos nulis hiji buku bu, anu engal. Mun murang kali nangis teh kenging di cenah jempe, eta teh bakal jadi genep gangguan jiwa murang kali tititah jempe lamun nangis. Teh kenging. Murang kali nangis antap we dugi ka tamat. Ulah cenah jempe. Naon sababna? Karena kalau didiamkan oleh kita itu akan terjadi gangguan jiwa. Tuh, langsung aya. Wios Bu. Nah, murang kali nangis teh sae teh. Itu sedang mengeluapkan sesuatu, dan apabila kita ngomong sambil mengusap ke kepalanya, masuk ke otaknya semuanya Bu. Ya, nang urang teh apa? Budak cerik teh cenah dempe, eta teh akan gangguan jiwa kepada anak apabila lagi menangis disuruh diam oleh kita. Bae nu atos mah atos we. Ngareun deui nu anyar. Nya ada terus kumaha ada atos anu atos mah nya da urang teh apa da ilmuna ge engal Bu, da sim guring ge engal ilmuna, oh kieu sampai kitu da leres atuh Bu kayeuna mah Pak dugikeun ka kitu. Makanya biarkan aja Bu, karena Pak anak laki-laki kan menangis cuma berapa menit, 3 menit. Kalau anak perempuan menangis 6 menit, itu tidak akan lama. Begitu kan, itu hasil penelitian. Jadi murang kali pameget mah mung 3 menit nangisna, mun istri mah 6 menit. Nah anu teu sabar mawa budak leulila cerik teh saon sababna? Budak keur cerik geus 2 menit setengah menit deui dijemel, namahan deui 3 menit gitu da teh. Erek eureun deui jemel deui jadi namahan deui, jadi teu eureun budak teh cerik teh. Ya, daripada tidak akan lama. Dan perempuan atau istri pun kalau menangis biarkan aja Pak, nanti juga diam sendiri. Lihat Bu ya, dalam sebuah teori ilmu jiwa, kalau perempuan menangis itu seperti awan, apabila dia itu gelap, begitu curah atau hujan turun, maka dia akan caan. Tah eta ge isi ge kitu. Anak juga sama. Nah seperti itu, sampai dia kaget, ya Allah apa jasa saya, katanya saya masuk surga dengan anak ataupun dengan siapa? Kata Allah, listighfari waladika, dosamu setiap hari dimintakan oleh anakmu, dan ternyata aku ampuni dosamu dengan anakmu yang berdoa, Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama robayani shogiro. Bapak Ibu catat, murang kali rek sakola luhur rek sakola henteu, nu penting mah ngadoa ka urang Robbana gfirli. Keur naon sakola luhur tapi ternyata jadi masalah bagi kita. Betul kan? Ya. Eta nu dongeng eta da geuning anu budakna 5 da geuningan. Ibu, anu 4 paralinter, anu hiji beulek. Nu hiji nu beulek dicarekan we haben. Sia beulek. Maneh mah tinggal lancik maneh paralinter. Cik budak teh. Pan abdi budak make ne jeung bapa cenah. Nah ada abdi ge teu hayang beulek cenah. Bongan atuh abdi nu kalima dicarekan eta bu nu beulek. Beres teh Pak.
nomor hiji sekolah luhur jadi direktur, nomor 2 sekolah luhur jadi dosen, nu ieu jadi manajer, anu ieu deui jadi pemborong, tak beres. Unggal dinten indungna ibuna nu belet pan teh sakolanya. Aya we di imah idek lipek. Ibuna teu dama, nelepon sadayana barudak nu palalinter Pak. Diteleponan hiji-hiji kabehanana jawabanna, "Bapak, maaf cenah mama sibuk." "Ma punten abdi sibuk." Opatanana sibuk, akhirna ngalir kanu belet. Yang tinggal ujang hiji teh cenah nu belet. Nya cenah mah wios ku umah ku abi we cenah mah hoyong naon dihuapan ku nu belet. Dipoyankeun ibu ku nu belet. Nu belet nu sok dicarekan teh. Ya, padahal itu teh belet teh panturunan. Beda urang masuk itu, ari budakna rankingna gerak kitu we ari urang hayang kumaha Pak. Akhirnya apa? Dipoyankeun diibakan. Si indungna teh lucu nangis. Ya Allah, sugan teh teu kieu. Salah atusna abdi teh nyakolakeun budak laluhur. Begitu jaradi mah geuning sararibuk teh bisa ngurus emak. Untung aya nu belet hiji, apalagi mah budak teh belet we kabeh. Tapi Pak, saya mengambil cerita itu menunjukkan bahwa bukan tidak boleh menyekolahkan anak, tapi kalau sekarang ibu bapak menyekolahkan anak, niat bukan untuk berdoa bagi kita, itu salah. Kenapa? Saya selalu tekankan di mana-mana, orang menyekolahkan anak tapi niat bukan untuk berdoa buat kita. Insya Allah mau jadi budak anu soleh, mau jadi budak anu mabrur. Sampai kemarin saya Bu ngisi di Departemen Pendidikan, kata saya kalau sekolah full day supaya orang tuanya itu untuk menghindari ngurus budak, maka saya yakin full day anak tidak akan benar. Begitu aja. Budak di full day kan balik jam 4 ngarah naon, budak teh full day kan ngarah naon, ngarah udah teu ngurus, saya yakin anak akan lebih mabuk, akan lebih apa? Tidak akan mabrur. Tapi lamun ibu bapak full day anak, buat kita berdoa lebih hebat, insya Allah akan jadi soleh. Itulah kunci. Begitu ya. Kartos aya nama. Ya. Jadi murang kali kumaha ngadoa urang sakitu we atos. Keun bae budak teh sakola ge, nu penting ngadoakeun urang. Komo budak sakola ngadoa urang pan dobel, iman teh sakola we keun bae. Tak geuning nu tadi nu belet karena aya wae nya tuntuna eta nu ngurus teh. Ku ibu ge bakal karasa budak 8 eueuh kabehanana graduaan deui tuntunanya. Sampai ka indung bapana teh ngaliung di diuk bapana baheula mah budak 8 urang ku urang duaan nya diurus, ayeuna mah urang duaan teu bisa diurus ku 8 urang tuh. Akhirnya bakal seperti itu. Itu yang kedua. Yang ketiga, nih sebentar lagi, wa antakuna rizquhu fi baladihi. Hidup bahagia apabila semua jadi rezeki, itu aja. Milik jeung rezeki beda Pak. Loba milik cantang tuh loba rezeki kartos. Ya. Punten Pak, sakali deui. Kamari sim kuring Bu, aya jamaah teu tiasa heulai 2 mingon. Teu tiasa heulai 2 mingon. Lamun teu tiasa heulai bobo mah. Hah? Moal padheulaina ge eueuh. Mau nyari ari bobo tiasa ari heulai teu aya. Akhirnya apa? Ustadz abdi di parios nyeri mastaka seperti dicocokkan ieu paku. Jadi dia seperti seperti dicocokkan paku. Akhirnya di parios ka dokter, dicana ka rumah sakit, di parios di dia aya nyumbat. Ada penyumbatan di sini. Dan akhirnya apa? Dia harus disuntik. 1 kali nyuntik itu 5 juta. Dan itu perlu 15 kali nyuntik. Kartos Pak. Tadi anu kesibuk kuring disebut rezeki teh tinggalnya. Teu heulai 5 juta sekali nyuntik, sahur dokter 15 kali nyuntikkeun. Kenapa? Karena tidak akan ada suplai oksigen ke otak. Ustadz capek abdi cenah teu heulai. Tinggal Pak teu heulai ge capek. Ku Allah dipasihan da tinggal naon Bu? Allah di dalam Al-Qur'an ayat kursi la ta'khudhuhu sinnatun wala naum. Allah itu tidak pernah ngantuk, tidak pernah menguap, tidak pernah tidur, dan ternyata diberikan kepada kita itu terjadi seperti itu. Artinya apa? Kalau orang takabur itu bisa seperti itu. Akhirnya apa Bu? Disuntik 15 kali berarti sabaraha? 15 kali 5 juta berarti sabaraha? 75 juta hoyong heula. Ibu ari bapak kana naon ayeuna sigana seueur atos cenah salaki abdi mah tara boga duit ke heula ulah waka nyarios kitu bilang heulaina sabaraha kali nyari heulai mah alhamdulillah cenah sadinten 10 kali tah eta hitung kali 5 juta berarti salaki urang teh 50 juta sapoe minimal loba heulai atuh nya lalawora Pak tinggal batu mah dugikeun ka kitu artosna bubur jalan dipake meser heulai urang mah heulai wae ngan burial pun ceuik kitu hungkul prage
Tapi kan orang teh dinikmati, alhamdulillah. Kenapa? Orang tidak bisa tidur. Begitu saya tanya, Pak Haji, dupet teh sarang bobona, henteu ustazna, bobona mayar deui katanya. 500.000. Jadi bobo peselai teh 5.500.000. Bapak ibu gramanya nu kieu teh jadi rezeki kamu urang. Ibu sabaraha kali dinten ieu heuy. Bapak sok aya tos etangnya. Alhamdulillah batur mah hese sare urang mah hese hudang. Banyak hese hudang mah hubarna balingannya. Tah itulah yang disebut rezeki. Kalau seandainya Allah kasih dia usaha hebat, tapi oleh Allah diberikan ini, orang sudah capek luar biasa. Makanya ibu bapak, selama kita itu dalam keadaan sehat walafiat, maka jadikan semua yang ada di depan kita rezeki bagi kita. Itu aja. Namun sababna kaya bahagia teh kitu. Saya pengen ngobrol Bu ya. Saya ada seorang profesor mengatakan seperti ini. Di antara orang sehat adalah apa? Apabila dia makan asin, rasa asin, itulah orang sehat. Jadi lamun urang nuang asin, asa asin, eta teh sehat jalmi teh. Tapi lamun ibu bapak tuang asin, asa tahu, eta teh teu sehat. Nah cenah teh asin teh asa tahu, teh teh teu sehat, nuang tahu asa gule, teh teh teu sehat, Pak. Orang sehat itu memakan itu dia rasanya itulah orang sehat. Makanya saur bapak, saur ibu, bapak simpen jadi rezeki mata kieu tinggal tuangeun sok we, ulah loba mikir. Ieu moal kolesterol, moal asam urat, moal da encan. Tuang we heula engke penyakit mah nyarusuh ti tukang. Daripada ibu ngahuleng asna meuni bisi ieu benih hinyai cenah bisi kolesterol dituang ku nu sanes tungtuna batur cecelebekan urang ngahuleng punya jeung mikiran itu darah we tinggi jadi urang nu gering nanya. Kenapa? Karena yang penting jadi jadi rezeki. Alhamdulillah. Terakhir dari saya, wa anta kunna khulatuhus sholihin. Bahagia hidup apabila bertemu dengan orang-orang soleh, berteman dengan orang-orang soleh. Kata Rasulullah, pandur man yukhalituhu. Berlihatlah dengan siapa Anda berteman, karena berteman akan mempengaruhi karakter seseorang. Neng, Maya, dan Chef Ahmad itu mungkin keluarga ya. Mudah-mudahan hidup cing janten contoh pikeun rumah tangga nu sanesna. Ustaz digedoakeun cing gampir rezekina, cing panjang iswana, dugikeun ka engke tepang deui dina mahkamah anu ku Allah bakal ditembongkeun ka urang sadayana. Bapak ibu nu hadir di tempat ieu, urang doakeun sadayana, ibu bapak ge sadayana sehat walafiat. Gampir rezekina, murang kalina soleh sareng soleha. Tah eta ieu malah ada bekal ti sim kuringnya tong lami teuing. Jadi intinya kebahagiaan rumah tangga ada 4. 1, memiliki pasangan yang soleh. 2, anak yang mabrur. 3, semua jadi rezeki bukan sekedar jadi milik. Matak soal Imam Ghazali, lamun boga mobil tong loba diteuneun dina hate, teuneun di garasi ngarah teu nyeroba nyeri hate. Sabab loba nyeri hate teh loba diteuneun dina hate. Matak gaduh mobil 2 teuneunan di garasi, keur hate mah kosongkeun. Harus mobil leungit jadi nyeri hate dabongana diteuneun dina hate. Salaki tong teuneun dina hate, teuneun di kamar, ngarah di mana leungit. Nah, nya pan ke teh hiji waktu teh bakal ngantunkeun urang. Nah, urang bet nyeri hate da bongana diteuneun dina hate, bojo ge sami. Sabab sakabeh nu diteuneun di hate di mana leungit sok nyeri hate. Eta jadi rezeki ka urang. Nu terakhir, mudah-mudahan ieu urang sadayana saroleh ciri doakeun anu engke bakal tepang deui dina tempat anu ku Allah tos ditempatkeun anu panguliana. Ibu, terakhir Pak, nikmat lamun tepang jeung saroleh bae. Sakaritu kade janten doa. Mata sumping kade doa, sumping kade doa. Sadayana jadi doa urang sadayana. Kasakitu Bapak Haji, Ibu Haji, atur nuhun kang perhatosanana. Insyaallah kita panggil sanes waktos. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa silaturahmi deui dina tempat anu dimuliakeun ku Allah. Neng sarang Chef Ahmad mudah-mudahan hidup duaan engke janten keluarga sakinah mawadah warahmah, barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.